barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron Tepas Sunda. Paguron Tepas Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan mitra kaum dangu baraya sadayana, di tepang dangukeun diserang pidangan dongeng Paguron Tepas Sunda yasana Kang Heri Supriyadi anu kahaturkeun ti barayakita.com. Hatur salam ka wilujengan Kang Osadayana. Mudah-mudahan hadirna ieu dongeng janten panglipur kalbu pangbeberahmana Kang Okum kaum dangu sadayana di manawai lalingih. Kamari rengse seri ka-29 ayeuna mah jeung ka seri 30 nyanggakeun Paguron Tepas Sunda yasana Kang Heri Supriyadi anu kahaturkeun ti barayakita.com. Jung Yuhen dicengkat, red, tangah ka langit, sarta nitanan panon poe. Ungut-ungutan sakeudeung anu saterus nama, cengkat sarta kebat muru, tampian. Sanapina ka tampian bebersih ngumbah taneuh anu ngoteran leungeuna, jeung sukuna geus kitu mah kalayan atrat. Mersihan kokotor batin ku jalan wudu, sareng sena wudu, kebat muru ka jero imah anu saterusna asup ka hiji rohangan kamar. Cong ngadegen salat 4 rakaat. Ya Allah, da abdi mah teu bisa bebacaan wudu atawa salatna oge. Rek tatanya ka saha, rek nanyakeun ka urang lembur, sieun malah disiksa. Da rumasa geus loba teh nyieun dosa. Ngan ari abdi mah percaya ari Gusti mah wijaksana. Atrapisan kana langsaan dina beungeut si Yuhendi. Kuluprak kuluprak. Petileutik anu aya di juru kamar dumadakan hirup sorangan. Si Yuhendi pora rewaseunana. Kasieun kaheran jeung kamarasaran pagaliwota dina dirina. Jurig nanahaon ari sia. Aing mah milu cicing di dieu ge ngan saukur milu ngiuhan. Moal ngaganggu barang-barang urut nembuga imah. Malama ku aing dipanguruskeun, dibersihan imah jeung makamna oge. Cek si Yuhendi kitu nate ari kasieun mah teu bisa disumputkeun tina paroman beungeutna. Kuluprak kuluprak peti teureun-eureun ku kuluprakan bray. Tutup peti muka ku sorangan geus kitu mah peti teh cicing teu kuluprakan deui. Ari si Yuhendi sakedapan mah nganukur melohok red kana eusi peti. Atrapisan aya sabaraha kitab anu patumpuk-tumpuk. Antara sieun panasaran semua asa-asa si Yuhendi ngaleset ngadeukeutan eta peti. Mitra kaum dangu cai ibun peti ngarantung dina tungtung jujukutan anu ngampar di sapanjang jalan waya di wates pileuweungan. Pating gurila pating borela kemiyuni inten alatan ketojo ku cahaya panon poe anu geus mimiti rai-rayan. Plak pluk cai ibun maruragan. Kadupa kedua urang nonoman anu keur nalikeuh lumampah ngaliwatan eta patempatan. Anu tetela eta dua nonoman teh tayalian Neng Arin jeung Janggani anu turun gunung seja nohoran parentah tinini ati. Urang reureuh heula nyi, capek. Janggani anu leumpang pangheulana malikeun awakna ka Arin anu ngicrik tukangeunana. Mohon Kang, geg Janggani diuk dina luhur catang anu ngagelempeng di sisi jalan. Neng Arin oge nurutan diuk digigireun Janggani. Neng Ari nyusutan kesang anu rarenung dina tarangna bari rutet ka ditu ka dieu, muterkeun paneuteupna ka sabudeureun eta patempatan. Bisi haus nyi, Kakang rek neangan heula cai, ceuk Janggani. Teuteupna pinu kanyaah. Ah henteu Kang, saeus engke we di pasar sakantenan urang tuang. Nya atuh, kumaha nya we eta mah. Sakadapan mah taya deui anu nyuara ukur ngabaretam bari rutret ka ditu ka dieu sabeureuna eta patempatan. Kang leupi Kakang tiyus sabaraha taun calik sarang nini teh. Arin ngamimitian muka wangkongan.
bahasa imah kakang diduruk ku komplotan rampok. Munte salah marita kakang teh keur umur 5 tahunan. Inget-inget poho kana kajadian na oge. Nu jelas mah kakang dina mangsa harita teh diselamatkeun ku nini. Ari indung jeung bapa akang mah teu katulungan nyawana. Tapi kapanan mun teu salah mah perkara eta oge geus diwangkungkeun ka Nyai. Mohon Kang, hoyong terang teh ngawitan ti Yuswa sabaraha-sabarahana ari arin mah. Nya kira-kira umur sakitu we Nyi. Ngan perkara keuritan beungeut rampog anu harita jumlahna tilu urang, kakang mah moal poho sok sanajan kuna dicarek sarta mineng diwawadianan sangkan teu ngayakeun balitungan. Tapi teu bisa dibohongan Nyi. Kakang mau keukeuh hayang mangmaleuskeun pati. Atra pisan parong manjanggani anu dumadakan siga anu kahuru ku amarah. Ari neng arin sekedapan ukur cicing da bisa ngarasakeun kana kaayaan hate janggani dina mangsa harita. Cek pikirna sikap dina oge moal jauh beda sopoana ngalaman perkara anu sarwa kitu mah. Arin mah dipasihan terang ku nini. Saurna babah dekok anu kantos diobrolkeun ku kakang mah sanes Rama Abdi. Saur nini ibu Rama Abdi mah jumeneng keneh kalayan dina kaayaan sarehat. Waduh, syukur atuh ari kitu mah. Rin, kakang oge milu bunga. Tembas janggani kalayan tekungsi ngadaguan heula neng Arin nepi ka rengse nyaritana. Hatur nuhun Kang, patali sareng perkara eta. Abdi teh nadawidi ka nini kanggo malurun laratan sepuh abdi. Terus kumaha cek nini? Paroman janggani jadi robah siga nu puhara ruasna. Diwidian ku nini oge nanging saurna teh tong gurung gusuh. Badede etang heula waktos anu sae na. Lamun Nyai Miang atuh kakang kumaha? Hihi. Atuh moal ku kumaha? Kakang pan kakang mah sareng nini. Lain kitu Rin, pan kakang teh janggani gura giru nungkup bibirna. Matana molot ka siga anu pohara ruasna. Arin oge nepi ka ngarenyag siga anu sarua ruasna. Janggani aga eugeu siga anu samar pola. Hihihi. Kakang Arin mah ka kakang teh nyaah. Langi nyaah ibarat karaka na telangkung ti eta. Janggani ngeluk tungkul atra pisan paroman ka eranjeung ku kuciwana anu pagalo dina dirina. Hayu urang lajengkeun deui Kang. Cik neng Arin deui kituna teh bari cengkat sarta mihilaan ngalengkahan sukuna. Janggani ukur unggeuk tenemalan jung cengkat saterusna mah ngalengkah nuturkeun Arin. Salila di jalan ukur ngabaretem boh Arin boh Gani siga anu ngadadak barerat letah. Mawai carana maneh kudu jadi batur hirup aing. Moal aing moal ngantep jeung moal rido sapamana maneh dipimili ku lalaki sejen. Cek galecokna hate janggani. Teteupna pohara sikitna neuteup tongong Arin anu leumpang dihareupeunana. Sabeakna tegalan jukut jeung rurungkunan antuk nama Arin jeung Gani mimiti asup ka wilayah Pilemuran. Pasar anu langsung dijujugna teh. Di hareupeun pasar ngajeblak tulisan di nagapura anu ditulis make aksara Sunda, Pasar Cikuya. Di eta pasar estuning rame, rame kana daragang anu nawarkeun bangsa tina papakean atawa dahareun awor jeung pating barelena sora embe. Sakura laki pasang rok jeung Neng Arin. Teu sedikna pating polohok, alatan banget kataji ku kagelisan jengku kasampuluran awakna. Kadieu heula Neng, calik heula sareng Aa. Amang yeuh sareng Aa Neng. Loba lalaki anu ngaheureuyan ka Arin, lir anu teu malire ka Janggani anu leumpang meh rerendengan. Antara pisan Janggani kekerot nahan ka ambek, tapi Arin geus teu surti. Gancang isaratan Janggani sangkan teu malire kana omongan jeung sikep jalma-jalma anu matak pikas beuleun. Arin ngadulutuleungeun Janggani sangkan gura-giru ninggalkeun eta tempat. Jir, gelis-gelis teuing bikang teh euy. Mun daekeun jadi anu kadua bagja pisan aing mah.
Barakatak saterus nama saubara urang lalaki anu keur ngariung, babarakatakan siga anu ngeunah pisan. Ari-arin jeung Janggani sanggeus nepi ka hiji kios tempat ngajual emas mah guragiru asup ka eta wangunan. Di jero ka sampak aya saurang awewe anu keur diuk dina bangku kai anu kawilang panjang. Keur nungguan tayuhna mah dan boga kiosna harita teh keur ngaladangan anu meuli emas. Can kolot-kolot teuing eta awewe teh malah mah bisa disebutkeun geulis keneh. Ngiring calik, Ce. Cek Arin berdengku serta imut ke eta awewe. Mangga geulis. Sanggeus diidinan mah gek. Arin diuk gigireun eta awewe, Janggani oge milu diuk digigireun Arin. Bade ngagaleu emas? Arin nanyakeun sekadar basa-basi. Bade ngical nyi. Tetep eta awewe siga anu keur nalek-nalek keuritan beungeut Arin sajroning nembalan teh. Nah diical teh. Arin ngeetehkeun. Ah, biasa nyi. Nuju sempat seklik di lembur teteh mah ambis sadayana. Pare teh ku beurit. Be, hawatos sing sabarnya teh. Sumoho nyai, yos datos biasa. Dupi jenengan nyai teh saha. Serengkawi ti mana? Asa kantos tepang. Jenengan nyai bade ngagaleu emas. Arin tekebat nyaritana sebab nemboga kios emas kabulu nyalukan ka eta awewe. Tiasa abdi heula teh. Arin tetep ka eta awewe. Mangga geulis, mangga. Temal eta awewe ciga anu ridoeun pisan. Jung Arin cengkat kaloyon ngadeukeutan ka nemboga kios. Sanggeus bebeja yen tujuanna narek ngajual emas song mikeun barang anu rek dijualna. Nemboga kios kayan taliti mariksa emas anu rek dijual. Sanggeus dipaksa serta ditimbang mah nu boga kios oge teu talangke mayar emas anu dijual ku Arin. Sae barangna ieu mah upun bade ngical deui ulah kasasahanya. Cik lalaki nu boga kios anu kawilang geus aya umuran. Neng Arin ukur imut bari unggeuk anu saterusna mah kebat nyamperkeun deui Janggani anu keur diuk teu jauh ti awewe anu tadi. Parantos nyi, tanya eta awewe. Parantos teh. Wayana singker sanampinya teh. Hatur lumayan we atuh. Ampun paralun sanes ngahinakeun. Arin setengah maksa ngepulkeun duit ka eta awewe anu anyar panggih. Tekedah atuh. Sumeh eta awewe rek sae nyaritana neng Arin jeung Janggani mah geus kaluar manten ti eta kios. Sakedah pan meh eta awewe teh ngan ukur molohok bari nempuan duit pamere Arin anu kawilang gede. Bade ngagaleu emas nyi. Tanya nu boga kios ka eta awewe. Moal cios Pak Haji. Hapunten pisannya. Temal eta awewe ditungtungan ku sanuk-sanuk ka nu boga kios. Nu boga kios ukur nyerenge dibarengan ku gugodeg. Sanggeus amitan mah eta awewe teh siga nu sateng rurusuhan kaluar ti eta kios. Kamana jigna eta budak teh? Geuneuna eta awewe bari muterkeun paneuteupna ka sakuliling eta patempatan. Nyi Ayu. Iye salada sareng kangkungna saleger keneh. Awen dagang sayuran nyelengkeung nyebut ngaran eta awewe geus wano tayuhna mah. Mohon Ce. Temal eta awewe ngaranna Ayu. Kituna teh bari nyampeurkeun anu dagang kangkung. Kangkungna we tilu beungkeut Ce, saladahna moal. Gaduh di bumi oge saladah mah pamasihan ti tatangga. Oh nya atuh. Geus kitu mah nu dagang sayuran tapi pisan ngaladangan. Sanggeusna mayar kangkung nu dibeulina, Ce Ayu mah ngaleos ningalkeun eta pasar. Mitra kaum dangu, sanggeusna nyorang lalampahan anu lumayan matak meres kesang antuk nama Ce Ayu nepi ka imahna di patengahan imah kasampak seorang lalaki keur ngedekul ngadahar kulub suuk. Akang gering tos mulang. Ce Ayu kaeta lalaki anu tetela salakina. Ngeus dek naon di sawah oge da parana bae aku beurit kekeke. Nah gening eta kongkorong tibet dipake keneh.
tutup kiosna, salah ke Cahayu semukerung. Teu langsung nemel, Cahayu malah ngeloyor heula ka rohangan dapur, ngadonuna heula kangkung teu kungsi leula oge geus ngurunyung deui, gek dina bangku. Parup-parup jeung salakina. Ari salakina teureun-eureun neuteup. Siga anu keur ngadaguan jawaban tina jadi pamajikanana. Cahayu ngusiwa ngaluarkeun duit tina tilepan samping kebatna. Sok duit dituna dina luhur meja anu misahkeun dirina jeung salakina. Duit di mana pan eta kongkorong mati dijual? Salaki Cahayu tetepna pinuku kacuriga. Mohon teh cias diical ieu kongkorong teh Kang. Tadi aya nu masian artos di pasar. Aya nu mere duit ti lalaki. Salaki Cahayu langsung salah sangka. His ari Akang nyarios teh sok ka mana karep. Urang teh teh sepuh atuh Kang. Tos teu pantes timuruan kitu mah. Ari kitu ti saha eta duit teh? Geuning maneh loba kitu. Cahayu sekedapan mati langsung nemalan sanggeusna ngarenghap anu mulai jero barabat deui Cahayu nyaritakeun pangalamanana mangsa pangi jeung Neng Arin di hiji kios pasar basa dirina rek ngajual emas. Salaki Cahayu ngaregepkeun kalayan saregep pisan. Tah kitu cariosna mah Kang, abdi oge teu sempet terang namina-mina acan. Cahayu mungkas caritaanana. Saha atuhnya eta budak teh? Geuneungna salakina Cahayu siga anu keur tumanya ka dina sorangan. Duka boga oge Kang. Langing duka kumaha bet asa ujug-ujug nyaah ka eta budak teh. Teuteupna seurina bet asa kantos ningalan. Malah satadina mah upami kersaeun mah hoyong diajak heula sinang ka dieu. Nya doakeun wae atuh budak teh. Sing meunang kabagjaan sarta leuwih dibabarikeun milikna. Cahayu ungut-ungutan tanda ning ngabenerkeun kana omongan anu jadi salakina. Jang, Jang Yaya, kadenge aya sora anu nyalukan di luarin imah. Kalabat we mang, ampihan tah duit nanyi. Tema salakina Cahayu anu tetela ngaranna Kang Yaya. Ditungtungan ku marentah sangkan pamajikanana ngampihan duit anu gulal gore dina luhureun meja. Abdi mah bade masak heulanya Kang. Cik Cahayu amitan ka salakina kituna teh. Bari ngebebeskeun deui duit kana tilepan samping kebatna. Anu saterusna mah ngoloyor ka rohangan dapur. Kang Yaya mah ukur ungek bari kituna teh. Peneuteup ngareret ka pelembah lawang panto. Sabuka tembong aya lalaki anu geus rada umuran asup nyampeurkeun dirina. Nyanak naon eta Mang Piat? Kang Yaya teup jinjingan dina leungeun katuhuna lalaki anu anyar datang. Ieu boga boleh bisa rek ngasaan. Tema lalaki anu disebut Mang Piat. Tos panen? Alain panen. Namlak nage ukur sagarit. Oh, hatur nun atu Mang. Nyi, Nyai. Ya Mang Piat ngirim boled. Sekalian pangnyienkeun kopi. Mohon Kang. Cahayu nyelengkeng ti rohangan dapur. Ari Mang Piat sanggeusna nuna babawana nama. Gek dina bangku pahareup-hareup jeung nu boga imah. Kadieu teh zaman nama aya kaperluan Jang. Mang Piat yang mimitian muka wangkongan. Aya kapriogian naon Mang? Kieu Jang Yaya. Sugan boga mamang teh rek ngeclok heula duit. Keur teu boga duit pisan mamang teh. Di imah geus teu boga beas-beas acan. Ari kudu jujur mah, ti isuk-isuk oge. Kur ngadahar kulub hui we. Ari keursa mamangeun mah, ti jadi soal. Kan sok karunya ka pamajikan. Tetega ari sidang ada harus kulubuh wungkul mah. Be, hawa terus teuing. Kaya atuh manawi. Tekebat Kang Yaya nyaritana sabab kaburu ngurunyung Cahayu. Anu nenangge cikopi keur semahna. Sok cikopi anu ngebulkeun dituna dina meja hareupeun Mang Piat. Kelanyi diukeula sakeudeung. Kang Yaya nahan lengkah Cahayu anu rek ngoloyor deui ka ruang dapur. Kelayan kurang kerung antukna Cahayu diukeula dina bangku. Kieu Nyi, karunya Mang Piat teh keur teu bogaeun duit. Rek nyeum heula cenah keur meuli beas. Karunya ti isuk ukur ngadahar kulubuhi wungku. Astagfirullahalazim. Nyari Kang usah leterin dua leterin mah, Mang. Nanging upami nambutna ageung mah teu gaduh. Da Mamang oge uninga panginten da lemur urang mah nuju paceklik. Titip Cahayu siga anu milu, Mang karunyakeun. Nya saayana we Nyi, karunya ka pamajikan ari Mamang mah. Cahayu ngusiwa ngaluarkeun duit. Punten mung tiasa ngabantos sakieu Mang. Cahayu ngasongkeun duit ka Mang Piat.
Nuhun pisan, Nyi. Mahi 10 leteran ieu mah. Paroman Mang Piat nembongkeun ka bunga anu pohara. Eta mah masihan we Mang, sanes namutkeun. Nyi Ayu dari apisan. Oh, tong kitu, Nyi. Niat Mamang mah nginyem lain rek menta. Engke lamun geus boga digantiannya. Kedah Mang, masihan eta mah. Mohon Mang, sok tampi we lah. Tos aya rezeki na geningan. Kang Yaya milu mairan. Nuhun pisan atuh Nyi. Nyaan bener cek paribasa. Teng manuk teng anak meraku kuncungan. Kahadian jangku suhate gening nurun kanu jadi anakna. Nuhun pisan Nyi. Mang Piat nyabit-nyabit ngaran ku suhat anu tetela geningan bapana Ci Ayu. Ci Ayu jeung Kang Yaya mah ukur arungeuk dibarengan ku Imut. Sanggeus ngarasa cukup kanuhunkeun kana kahadian boga imah, antuk nama Mang Piat amitan. Anu saterusna gedik ninggalkeun Kang Yaya jeung Ci Ayu kalayan mawa hate bungangang lantaran boga bawaeun pikeun ngabungahkeun pamajikan katut kulawargana. Ari Ci Ayu sanggeusna Mang Piat balik mah kebat ngoloyor deui ka rohangan dapur. Rek nuruskeun deui pagaweanna anu tadi katunda. Saatuh sebenarnya hidup teh gelis. Nah iya hati inget wae gerenang Ci Ayu dina sajeroning barang gawena. Ari anu keur pikiran ku Ci Ayu mah nya Neng Arin harita teh keur lumampah nyorang jalan anu rada nanjak di tepi suring lembur Cikuya. Dua leungeun Neng Arin rebo ku babawaan ari janggandi anu leumpang pangheulana lengkana sumanget pisan bari mamanggo sakarung beas dina taktakna. Cape abdi mah Kang, ngasah heula sekedap. Arin ngomong rada ditarikeun. Janggani ukur ngareret bari unggeuk. Cak garung beas diecageun gek dina amparan jukut. Arin oge nuturkeun diuk digigireun Janggani. Asa aya anu ngawaskeun Kang. Cik Arin ngomongna rada dilaunkeun. Akang oge geus apa Nyi? Di pasar mula aya sabaraha jalma anu nuturkeun urang. Keun we ku kakang urang sanghareupan, Nyai mah cicing we tong pipiluun. Neng Arin mah ukur unggeuk. Bijil lah tong nyarumput di dinya. Janggani ngagorowok bari neuteup rungkun karinyo anu teu pati jauh ti tempat ngasona. Cileng, cileng, cileng. Opat urang lalaki jarangkung badag patinggal lajeng kaluar tina panyumputanana. Anu saterusna patingko jengkang ngadeukeutan Neng Arin jeung Janggani. Atra pisan gobang anu paranjang nyoleh greng dina cangkengna. Sugan teh sia ti nyaho. Nu pangharepna anu kumisna segede hileu jarong tutunjuk ka Janggani. Rek naon maneh nu nutur kuring? Tanya Janggani kitu nate kalayan masih kene diuk dina tempatna. Lamun hayang salamet pasrahkeun eta bikang jung sia mah init ku aing dibebaskeun. Sangeunahna sia. Janggani malahan seserian taya riuk-riuk kasieun dina roman beungeutna. Kurang ajar podaran euy. Tekung sing ngadaguan dititah dua kali, tilu laki nu jarangkung badag cung jeleng ciga nu hayang paheula-heula narajang Janggani. Suksiak. Tilu peureup buleud meh bareng ting surubuk. Rek ngabejadkeun si Rajang Gandhi. Tapi Janggani oge teu mikeun kitu wae, ari sirahna rek dijadikeun perkedel ku peureup lawan mah. Jeleng. Janggani ngagajeleng mapakan sirah tilu lawana. Curalit, celek. Kalajan ciga nu hampang pisan Janggani. Napakeun sukuna kana lemah sanggeusna aya ditukangeun tilu lawana. Tilu lawan Janggani gancang malikeun awakna. Pating polohok sarta rutet jeung anu jadi baladna. Gancang podaran. Nu kumis babang siga anu geus teu sabar. Cileung seak. Tilu urang lawana Janggani mimiti narajang deui anu saurang peureupna jurubuk. Rek ngalasirah lepos. Panarajang ngeplos ngahakan angin. Alatan Janggani sakilat ngelokeun sirahna.
tina kayaan awak jangga di anu keur semu dongko, suku jebda gelawan nyak rek nembrak dada. Tapi nyamos deui wae sebab siga anu gampang pisan jangga di nyingkahan panarajang lawan. Mitra kaum dangu janggani babalicetan nyingkahan panarajang tilu lawana. Can malas narajang ciga anu hayang ngulinkeun heula lawan-lawana. Arineng arin sajeroning janggani keur padu hareupan kalayan dihurup ku tilu laki jarangkung badag teh malah jongjon diuk ngadon ngalalajoanan. Ayo nyai mah urang ulin jeung Akang, urang senang-senang. Anu kumisna belaplang, anu sigana mah minangka pamimpinna surunga sarenge ngadeukeutan Arin. Neng Arin ukur imut jung cengket bari ngeprukeun bajuna. Dupi asaha mani ganteng. Tanya Neng Arin bari gulak gilek sarta meledogen imutna anu matak uluy pikeun sakur lalaki anu nempona. Ngaran Amah Jaed, Aa anu ngawasa pasar Cikuya. Lamun Nyai Daek nyenangkeun Aa, kabeh kahayang Nyai ku Aa baris di cumponan. Tembal eta lalaki anu ngagukeun ngaran Jaed. Upami janten istri Aa mah keur sawe. Neng Arin gelenya-gelenyu bari nyuai-nyuaikeun buuk melesna. Hayang dikawin ku Aa, hayu Nyi. Hayu urang kawin jeung Aa. Si Jaed siga anu pohara bungahna. Kitu nate bari nyawel gadona Neng Arin. Ih, tong kitu atuh Aa Jaed, pan teu acan muhrim. Neng Arin ngepeskeun leungeun si Jaed. Heuh lah hampura. Tapi kumaha itu beberapa abdi? Neng Arin nunjuk ka Jang Gandi anu keur babalicetan nyingkahan panarajang tilawana. Eta teh kabogoh Nyai, kalem. Sagedeung deui ge modar eta pejuh mah. Neng Arin ukur ungut-ungutan bari teu eureun-eureun gelenya-gelenyu ka si Jaed. Anu saterusna mah Neng Arin jeung si Jaed ngajanteng ngalalajoan anu keur galungan. Hiat. Saurang balarna si Jaed anu kiwari geus mesat pakarangna ngagajleung bari nyebetkeun gobangna rek nyabet beuheung kalian dina gerakan anu pohara gancangna. Jang Gandi ngelokeun sirahna plos. Gobang lawan lapur tina sasaran bareng jeung ngeplosna panarajang lawan. Teuing kumaha kajadianana tilu urang baladna si Jaed ujug-ujug pating garoak bareng jeung awakna anu pating cerengkang anu saterusna pating garebut ninggang lemah. Ah, waduh. Wah. Lengking tilu urang baladna si Jaed pating pelengking bari nyekelan cangkeng jeung dadana. Ah, ele geuning a. Neng Arin ngareret ka si Jaed. Si Jaed ngomong, carehamna kekerot siga anu pora keheulna. Ari tos kieu kumaha, A? Cik Neng Arin deui. Keun, ku aing urang podaran budak bau Cikur mah. Si Jaed langsung ngalugas gobangna. Ku jengkang si Jaed nyampeurkeun Jang Gandi. Tapi karek mamenang dua lengkah, jeleng. Neng Arin luncat, mapakan sirah si Jaed. Hiuk, buk. Punuk si Jaed diketig. Wah! Bareng jeung goakna si Jaed nyungsul kana taneuh. Macios atuh nikah sareng abdi teh, A. Neng Arin ceceleketeu ka digigireun si Jaed anu keur nonggeng. Kalayan siga nu pora ripuhna si Jaed cengket. Beretak lumpat setengah notok-notokeun maneh. Nempo kitu, tilu balada anu geus mimiti karuatkeun hudang deui nuturkeun si Jaed ninggalkeun eta patempatan. Neng Arin seserian siga nu ngeunah pisan. Jang Gandi oge sedang ngasarengeh nempokeun si Jaed jeung balad-baladna anu lumpatan beki ngajauhan eta patempatan. Sanggeus reureuh heula sakeudeung, Neng Arin jeung Jang Gandi mah ngagerdig deui nuruskeun lalampahanana anu katunda. Mitra kaum dangu cag paguron tapasuna seri ka 30 urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah dina sejen waktos ke urang teraskeun deui ka seri salajengna. Hatur sewu nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com